anyarnya. Ya. Anjing. Iya kali. Aku laku. Goblok main game. Iya main game ngenaun bisa kali. Kali itu kali. Edan. Iya handphone canggih kieu kali. Iya. Lihat ini lihat di lock lihat. Set di lock ya. Lihat. Anjing rusak goblok. Iya, ya. Dami anjing ieu mah. Naon? Terus kumaha? Nyala. Pakai touchscreen. Suka teh pakai aku laku. Iya. Orang saprak kamari eueuh handphone. Bar perkembangan duniawi orang teu paham. Nah, Eueuh asupan nutrisi. bener. Nya eueuh bahaseun. Aslina. Mata kan orang kan berlibur kamari kan nya. Di Labuan Bajo, Bener. di Perahu Kayu. Seberapa jam eta perjalanan Labuan Bajo? 52. Gila anjing. 52. Urang bahasa eta teh kan 48,5. 48,5. Pakai naon? Poho deui urang pepeda gitu. Sia salah nginum goblok. Eta mah apal sugar gula anjing. Naon? Band kondang Kota Bandung teh geuning apa tuh? Oh, Ben Siombing. Lain. Oh. Brown sugar. Iya. Salah aja lah. Bor. Urang teh menang kabar teh dieu. Cenah ada dengean aya menteri anu kasusna. Opening anjing. Yo menteri kasus. Opening. Poho dan selamat malam. Ya itu bisa jauh kali itu. Ini rudat aja. Mana handphone anyar geus make adaptor anjing. Dengekeun. Eksistensi Instagram story and WhatsApp story. Ed saha. Etna atuh Stephen William. Goblok sih ngaranna naon eta? Instagram naon? Oh, Instagram aja. Anjing. Sedang itu. Nah atuh. We asal ngarti we. Oke, lah pokoknya bagi-bagi we ke. Pokoknya di Instagram aku yang baru yang temenan. Di profilnya can dicantumkeun yin yang can. Tong akan disebutkeun. Oh, ya kayak geus dicantumkeun rek sebutkeun. Pan ku aing geus di-update tadi anjing nying-nying. Itu goblok. Nying-nying channel parah anjing. Pokoknya untuk semua kota Indonesia semua kota-kota yang ada di Indonesia jangan lupa follow aku lagi ya. Kemarin aku di-hack, mungkin ada orang yang butuh buat rumah tangganya gitu. Bor da aing udang sarena mah nasi anu bauna. Pan orang tadi geus di jam 2 orang. Urang di jam 2 di dieu meyakeun kopi 8 ya, wajar ya bau kopi atuh. Kopi Irish. Pokoknya di Bobby Malik Official. Wah, dah terbaik ya. Dan jangan lupa juga di Yin Yang Channel. Ada Father of Three Girl. Itu teh kata lain sebagai Charlie's Angel. Versi Indonesiana Father of Three Girls. Namun urang? Dua. Berarti babeh 2 budak. Jangan anjing. Goblok. Babeh 2 budak. Iya orang teh tadi teh aya notification. Anjing notification. Pung ya, aya kabar berita cenah. Dengan cenah aya salah satu menteri yang si anjing. Engke itu mah ngobrol lagi deui. Ieu opening heula ieu mah. Ieu ka mana wae, yin yang ka mana wae. Tuh gesurung deui itu. Ih, telepon ku palura ku Pak RT Gumuruh. Eta mah lain telepon ngaco, ngecas geus full. Ngecas geus full. Oh, kan udah lama nggak megang handphone yang ginian atuh. Iya. Kemarin kan pakai tab yang segede Alayum Gamre. Iya teh. Anjing. Iya teh. iPhone 11,5 Pro Jir. Ayo ngomong Pro aya kene tuh. Aya kene. Cuman geus teu payu. Wah, aya payu mah nya Yin Yang Channel we. Mana sih diomongkeun ieu? Insyaallah mau jalan. Mana rujit anjing make topi beureum goblok. Pope the Sailorman apal teh? Teu. Aing mah juga ninggalin cik. Karena aing tadi geus beres nyoblos pilkada. Satu apresiasi untuk Pilpres. Non? Pilkada. Kepala dada. Aing goblok. Pemilihan kepala randa. Jadi randa-randa teh semua teh harus di Kota Bandung tuh harus di
Kepalai. Harus dikepalai gitu. Sugan teh di Kan itu salah satu biayai. Bukan, harus diatur karena kan itu kan salah satu programnya itu Bapak vokalis Seringai. band dulu. Naon? Band. Vokalis band dulu. No. Niji. Oh. Saha? Giring. Giring. Kan Gering. setelah tuh datang teh. Saha? Ieu Anjing motor aing anyar. Jadi launan manggih logak ge urang. Logak it's the lubang, you know. Sia meuli HP anyar, aing meuli motor anyar. Ih kumaha geus meunang ieu. Oh, Menang email di YouTube. Hah? Geus kalem atuh. Oh, udah dapat email dari YouTube nanyain rekening. Oh, gila. Aing make motor nu kieu. Cangkeng. Saking ku gede eta. Pinggang kena. Lain. Naon? Bisul kelek anjing. Aduh. Posisi kieu tadi jalan launan urang. Di lampu beureum teh. Nah, si urang teh kiri kanan karosong nya. Urang ngali ka tukang nah, ini ngajarauhan. Segan batur segan naon ngarendeng motor, ngarendeng berdampingan dengan motor saya. Dengan motor. Pak. Segan orang-orang karena suara motor saya menggema. Beda, menggelemat jeung menggema bedanya apa? Tigeledug. Aing teh heran ya. Nah, culang-culang ieu motor teh di jorauh gitu ya posisinya. Anjing anu salah gitu. Atau orang alus teuing keren teuing gitu nya. Wih, enakeun hari aku ini. Siksa. Hari-hari aku enakeun. Iya aing beresan lah. Oh, sorry. Stopan. Jorauh kabeh. Terus Jo Kalario anjing cai aing teh naon bau kene pabrik gini motor bau pabrik apa? Parik. Parik Malauk. Lauk pari anjing. Nah, cik urang geus jalan we urang teh nya aing teh beuki PDW irung ngabadagan bar. Nya ke rumah motor badag irung ngabadag. Terus Ka mana atuh? terus Jalan urang teh. Cet, aya deui kan di urang mah maju 5 meter stopan. Deui urang. Kota Bandung. Waduh, ieu kiri kanan teh. Ya, motor urang teh ngalangsam. Ngegema langsam urang teh. Aduh, anjing. Balik ka tukang deui urang teh. Aduh, urang gede deui irung Ngasugan di stopan hareup mah aya rek ngarendeng. Maju deui urang. Taunya di stopan. Set. Taunya Eueuh deui. Waduh, mani deukeut cing urang. Aripek. Ngepul pan ngelapot aing. Oh, anjing. Anjing ghost fogging. Aing nyaho. Ghost fogging. Aing nyaho. Gitu. Aing nyaho eta motor naon aing nyaho. Motor yang sedang digandrungi oleh para pemuda-pemudi. Oh, maaf. Bukan. Kalau itu banyak yang udah pakai banyak. Yang Si King itu teh lain. Oh, bukan si King. Lain. Kan Terap anjing. Terap. Urang teh yang terap we ieu tapi ka meuli cola. Saya anjing tidak terap. Setemere. Daun Soda. cola. Bae menang diskon mi meuli. Berarti lain King. Lain. Terus motor naon? Lion. Raja sih. Goblok Raja Singa. Nges lah kaya deui ningali motorna mah pasti mah bi pas keur mulak nya. Itu ngeunaan klimakna teu ngeunaan klimakna. Karena sudah lama kita tidak berjumpa. Jadi enggak enak klimaknya. Klimak kala urang nyokot makna ti klimak. Yes. Klimak teh laporan yang selalu dikasihin sama dosen buat Deadline. lain. Oh, clipping. Makalah. Oh, makalah. Ke clipping anjing. Clipping. Ih, ngora. Cuma kapal clipping teh. Ih, anjing. Ngora ih. Nah, nya. Nah, mantap generasi muda ayeuna teh. Aing pengetahuan wawasan teh kurang karena clipping. Baheula mah segala sesuatu teh dijieun clipping. Eta Setiap adegan, setiap kejadian dijadikan. Setiap. Kan ayeuna mah naon aya di medsos, baheula mah diklipingkeun. Riweuh kudu diguntingan ieu informasi teh. Bari kan dibaca ku. Tempel-tempel. Bari kan dibaca ku. Guru BP. Maknu kasus urang mah. Geus diklipingan ya, lem loba teuing baseuh teh kamarna anjing. Wah, ceuk aing deui marudat. Urang mah teu make lem. Gana? Make sangguhan deh. Lamun geus beak lem sangwahan teh. Ih, orang. Gitu-gitu tah jejak-jejak. Bor. Umak apal nama jalan paling hits di Kota Bandung?
Jalan Asia Afrika. Lain. Asia Afrika mah teu hits. Enggak hits. Dikenang. Kalau Asia Afrika di Bandung itu dikenang. Terus nama jalan apa yang paling Hits di Kota Bandung? Ciamplas. Cihampelas. Kenapa? Baturana Cibaduyut. Tetanggana Ciburial. Dulurna Cicaheum. Jalur anjing. Aing mah curiga sih tadi datang ningali plang ieu teh anjing jalurna geudinya Cikembulan anjing. Iya, Cicaheum. Tunjuk arah. Ieu teh urang teh ayeuna di Jalan Ciamplas. Tiba heula urang teh hayang cicing di Ciamplas. Aha. Teuing, hayang we. Campur Indonesia biar enakeun. Kenapa pengen diem di Ciamplas? Gitu pengen. Itu biar enak diminum dulu. Oh iya. Maaf ya, kita minum dulu ini. Ya. Guys, Bea. Esna Bea. Kenapa pengen di Ciamplas? Oh! Itu nanti orang lain yang nonton kita. Kenapa? Suges. Oh. Iya. Ini apa? Blupuk gitu. Iya. Kayak apa? Ngapot. Kurang oli samping. Kenapa pengen di Ciamplas, Pak? Dari dulu saya punya sejarah di Ciamplas. Wah, edan. Asli. Ciamplas itu adalah salah satu nama jalan yang saya miliki sejarahnya. Dan sekarang kejadian, kita ngajedog di Ciamplas ini. Ngajedog di warung. Di warung? Aing teu ngarti ieu warung. Jalan Ciamplas aing ngaran warung Setiabudi. Teu ngarti aing. Nggak ngerti aku. Iya. Banyak, Pak, yang kayak gitu teh banyak. Oh. Ini kayak apa namanya? Nasi Padang. Oh iya, nasi Padang. Ayo di Bandung. Di Bandung, di mana-mana. Warung Tegal. Ada di mana-mana. Oh. Itu mah hanya sebuah Ilusi. bukan eksistensi. Iya. Biar orang lain itu Strategi eta mah. bisa. Tapi ini teh bikin ruwet. Saya bikin kusut perumpamaan. Ya. Mau kemana, bro? Gua mau ke warung Setiabudi nih. Oke. Janjian ceritanya kan? Berangkat. Saya mah udah tahu tempatnya di Jalan Ciamplas. Benar, saya tahu. Saya tahu itu cerita buat siapa? Buat saya. Nah, karena tadi saya ke warung Setiabudi aja. Sama si Adit aja. Ya, makanya kan tadi saya di grup nanyain ya, Sherlock. Bangkong. Handphone baru. Ada suara macam-macam di sini. Iya. Gitu, Pak. Makanya tadi saya ke Setiabudi. Warung Setiabudi, saya mau tapping. Saya bilang gitu. Dari mana ya, Pak? Dari Yenyang, saya bilang gitu. Nggak ada konfirmasi. Jadi aja makan lu nasi goreng di depannya yang di gerobak. Ada yang lewat. Udah. Pas aku nungguin Sherlock, Ciamplas. Pan informasi sudah jelas tercatat. Sambil tadi itu yang dibonceng, aku tuh tadi ngomong, kita kan harus tertib berlalu lintas. Iya. Ya, ada yang nggak pakai helm sama aku ditanya. Kenapa kamu nggak pakai helm? Enggak, deket om di depan. Pepet. Nggak ada. Iya, nggak ada. Mana? Bahasa Indonesia nggak ada. Nggak ada apa? Apa sih sih dia? Wah. Nggak, berarti gue udah nggak jawab, nggak ada. Gitu. Nah, itu kan ngora. Yang dibonceng kan mudah, kayak gelut. Enggak sih, tapping cicing ah. Mau berantem, udah diem mau tapping. Nah, sia ngajarkeun ka aing sia nu belet ayeuna anjing. Kan udah lama nggak tapping atuh, Pak. Oh iya. Iya, kita kan lamaan di Labuan Bajo. Haus. Habis. Minum, coba dipanggilin barista. Oh iya tuh. Barista, ini mahoni kopi apa? Mahoni. Tangkal mahoni teh mahoni. Letik, saya teh tangkalna. Pak, ayeuna mah leutik. Ayeuna mah di dia gitu. Oh, di dia. Pak Bos. Ya. Boleh minta setetes air nggak buat kita biar bisa di sini. Bapak juga ke sini ya tuh. Oh, siap. Kecamatan mahal. Lajat. Salah.
Ini dari mahoni. Saya mau minum khas dari. Ya calik lah, calik. Oh, kalau lain calik. Bahasa Indonesia no? Sit down. Aduh, rokok tinggalin euy. Rokok tinggalin. Nyokot Bahasa aja, Indonesia. Please, sir. Nah. Bring me my fucking cigarette. Anjing main pakai. Naon? Nah, bisa sare mah. Nanti Bisa sare mah. lagi gue sih eta mah. Itu baju rumah sakit. Baju tahanan. Menang mah aing ngeunaheun kali teu. Lain. Sombong ngomong kene boga pipa. Ngerokan aing teu boga. Wah, lebih panjang. Aing. Apa? Iya, orang Bandung asli lebih panjang. Oh, lebih panjang. Iya. Orang lebih panjang. Maerot ya teh. Orang lebih panjang. Orang lebih panjang. Oh, lain atuh. Dago dong aku mah. Set. Mengelek-elek. Iya, mimitina. Nah, aya Pondok Gede jeung leuwih panjang teh iya. Tinu iya mimitina teh baheula. Jadi para petinggi Indonesia zaman dulu teh cik yeun ngaran jalan cenah. Ya. Aduh, laliur kabeh eta stres mikiran sabulan eta ngaran jalan teh. Ngaran jalan teh. Akhirnya kieu tuh Pas ngeliat pemimpin lagi ngerokok pakai pipa. Pipanya. Nah, terus Pondok Gede. Pondok Gede. Jadi Oke, masuk. Oke. Masuk catatan Pondok Gede. Jo si asistenna anu datang ya. Datang Prabu Siliwangi. Datang ke Jul. gitu. Tidak gor. Prabu Siliwangi angkatan seberapa? Aduh, angkatan seberapa? Geus eta we, geus. Nah, eta Terus lah. Tidak gor malah teh. Ruas kabeh kan di ruang audiensi teh, ruang meeting teh kaget tuh. Aing baheula kaget kumaha nya mun ruas. Shock. Kan mun ana mah anjing goblok ruas aing. Nah, eta mah kan gitu mun baheula kumaha. Kalau dulu gimana? Cik. Kalau dulu gini. Rudet. Gitu teh. Oh, Kan sambil ngopi teh. Lain, Bro. Seruput burak geuning anjing, sumpeh loh. Tah nya geus ruaseun kabeh kan. Jo. Wah, leuwih panjang pipana. Tah tidinya. Anjing. Siap, catat deui leuwih panjang. Jadi Padahal jalannya tuh panjang. Jalannya tuh panjang. Kan ngaran aing mah ngomong. Tapi gara-gara jalan panjang, eta loba mobil panjang didinya. Bus, Bro. Tah. Eta teh menang nyeting kabeh. Da moal mungkin akhirnya jalan leuwih panjang di dinya jol siga dipungkur motor hungkul. Da leutik motor banget. Ngomong di sertika kaset mah mungkin. Kaset naon? Baheula ada bersertika loba kaset di jualan kaset. Urang mah lain hidup bareto, aing hidup ayeuna. Aya kene Aing mah jaman make ieu cara cut bray aing. Aya kene enak kaset di Dewi Sartika. Aya nu asup ka Pasundan. Sebelah kiri ning. Oh, apal. Eta. Yang jual Jadi baju. baheula mah kan Iya, seterap ae sepangin mah. urang minum kalah. Sebutkeun we. Sing tarik we sugan asup. Sugan asup. Terus. Ini siapa Dengerin dulu itu teh. Kenalin dulu yang Iya. iya. Justru dari itu lah nanya. Kita acak nek acak-acak kita naon sebenarnya ya naon. Bukan, Pak. Ya. Jadi gini, di acara kita ini. Tong akan dijelaskeun. Perasaan orang teh nyieun channel teh nya yang diskusi lain lelang HP nya jual HP heeh. Teh kumaha itu. Nya. Tapi kita tinggal merek kan kenal apa? Aman. Gini, Pak. Ulah gede teuing deh. Hayang lu kutupnya social distancing kade. Cek rasanya huntu aja. Oh, sih makanya juga keluar kehu, keluar setum. Ini bukan teh ayam bakar anjing. Bapak dengan siapa? Ayo ngobrol tuh. Saya. Tapi sebentar. Saya pernah ketemu anjing. Pernah ketemu saya sama dia. Oh. Tuh, sempurna. Saya pernah ketemu sama dia kemarin loh. Cuma bajunya beda. Tapi kotak-kotak oge tuh. Enggak. Belang-belang gitu kalau nggak salah. Di mana? Tuh. Enggak ya? Kenapa jadi malih? Iya lain. Mengundang untuk Sri Mulat kembali lagi. Grogi, bro. Di Indonesia tuh. Terus ganti ya nama TPI. Cok singkatan TPI naon? Tahun TV Pemuda Indonesia. Lain aja. Tempat pemungutan istri. Harus bisa. Nah, ayo mana? Aing teh mana? Dah, kumaha orang? Ada orang nu nanya. Bebas nah. Ayo, urang-urang boga tebak-tebakan ya. Ieu dari generasi buyut urang. Kela tuh. Hiji lah hiji we ieu tebak-tebakan. Tebak-tebakan ya. Yo. Benda naon nya?
Benda apa? Ya, benda apa yang ada di kamar mandi terus bisa menghangatkan tubuh? Menghangatkan sesuatu. Kalah. Oh, benda apa di dalam kamar mandi yang bisa menghangatkan sesuatu? Eta di buyut urang eta, wah turun menurun eta. Nyaho aing. So, Aing nyaho. naon? Nyaho. Shower. Ayo. Kan ti bibit berarti geus kolot berarti nya. Yo. Oh, belum ada shower. Sana aya tuh. Pancoran, pancak dijadikan alamat eta di Jakarta. Pancoran, ngaco. Nah. Sumur. Kalah naon ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya. Kela, orang penasaran, Bro. Nya, sok jawab. Menghangatkan Sesuatu Di kamar mandi. kamar mandi. Hmm. Lima Seraga lain. Icol. Lima Seraga. Oh, pascol. Lima Seraga. Apal Lima Seraga Naon no? misalnya? 5 jari serasa di surga. Astaga. 5 seraga, 5 seraga. 5 jari serasa di surga. Sok coba di Salah. kamar mandi. Salah. Kene. Geus taluk lah, ya. Taluk. Nyerah Taluk ya, moal. nyerahnya. Sok nyerah. Nyerah Biasa ya, teu gancang. ridho, euy. Itu aing mah di dong geus main gancang we. gancangnya Gancang satu bulan sih lah. Durasi gitu durasi. Kompor. Hah? Kompor. Moal aya tuh kompor di kamar mandi sok ararane wae. Geus baik tenang lah tenang. Tenang geus baik geus. Tenang. Itu tadi anjing melodong. Itu tengah sia. Ya. Kan ini ngambek Kompor. Kenapa kompor? Kompor aing nih dari kamar mandi ke. Ada di ruang tamu ke. Kumaha aing? Mun aing nu boga mana? Kena enggak? Kena. Ketawa tuh. anjing. Bener, Bro. Tapi asa Tengenahan. Nggak enakan. Nggak enak. sebenarnya asa tengenakan. Akhirnya ki. Asumsi ya. Kebayang sok. Orang kelodom deh. Kelodomnya kompor di bawah di hadapan aing. Fungsinya naon anjing? Keur sia. Keur aing mah fungsi. Naon? Nganetan keur cai mandi eta. Nyemanya di kamar mandi atuh kelah atuh. Balik mandi. Anjing. Oh, Berarti sih mah kamar mandinya dual fungsi. bener. Bersatu sama dapur. Jadi kalau lodom bisa bari masak endog. Entah. Nya. Siga campuri leung. Naon? Lep porojol. Nah, lep, gitu. porojol. Ya. Bener tuh. Heeh. Hmm. Tapi nah tadi urang tadi ditanya saha urang ini. Nya sok Eta teh nanya moal. Nanya sok. Moal aing bae. Aing hate aing kieu mah. Urang geus diundang. Ditanya urang. Lain diundang. Jelaskeun. Tadi kan ngagoroan saha? Tapi lain diundang. Tapi kan sarua undangan. Goroan ka dieu. Diri hate geus tong halangan tong Bukan halangan. undangan, bukan undangan. Aing setengah ngaranna. Bukan undangan. Sabaraha eta kigituan teh. Bukan undangan, tapi invitation. Anjing. Kela. Sok jelaskan dulu ini. Kela urang mah tadi kan ngomongnya kudu dua bahasa, nah pakai bahasa Inggris. Kan bahasa Sunda jeung Indonesia. Nah, jadi make bahasa Inggris. Tapi sekarang mah Indonesia udah ke Oh, Inggris-Inggrisan. tadi perjanjiannya kudu dua bahasa. Indonesia sudah ke Inggris-Inggrisan. Bahasa Inggris kumaha? Bahasa Inggris kumaha sok? Cik. Before, after. Oh, bener. Sudah, bener. sebelum. Berarti sarua jeung nek nog heula nek hayam heula. Tah. Dah eta. Ya. Cek di dinya naon heula. Sok, ayeuna kieu. Kela iya Bang nyebutkeun. Rudet. Cek aing mah make batu ali gerak. Bro, ieu teh Batu Ali. Saya kajelaskeun ayeuna kajelaskeun ngaran. Aing nanya we, geus kieu we. Kan nanyana Batu Ali heula. Aing bingung nu Ngaran. Sok sebagai silakan. Geus jempling. Mana jempling heula nya. Jadi Batu Ali ieu teh jadi nyirikeun lalaki teh bener. Menyirikan laki-laki. Nya, sok. Menyirikan seorang laki-laki. Ayeuna nu setengah mateng. Bahasa Indonesia na eueuh tadi. Sehat. Ngobrol. Sehat. Oh, sok. Aing teh nanyakeun ngaran nah Jol Batu Ali. Oh. Ya. Nya. Tadi aing datang ka dinya. Mana main kieu-kieu tuh cenah. Kieu. Teu urang mah. Dahar masih campur aing. Anu aya kesempatan jeung dana umum. Urang tuh apa? Isi kan tadi nawaran. Nah, ieu main kieu-kieu tuh urang mah. Dahar masih campur si aing teh. Gitu. Tis nyambung mah cek urang mah da. Lamun di yin yang mah eta kudu otomatis secara dan langsung ke tim editor menyambungkan. Oh iya siap. Nah, jadi sok we ngobrol we. Sok we. Sok sebagai saha eta jelaskeun heula. Jadi Biar nggak penasaran ini para Iya, ini udah tadi udah ada yang nge-DM ya. nama saya Hendra. Tapi alusnya Batu Alina hejo. Ih, bener.
Sebenarnya saya sih coba-coba untuk mencampur itu. Jeung batu ali. Ini bisa serius asli itu kudu serius. Mesti serius ya ini mesti serius ya. Nah, tadi ngomongnya kita juga di Buser. Coba-coba. Oh, coba-coba. Si lagi anjing HP aja kajian sina eueuh di HP lah. Ngoprek we HP. Pas eueuh di waktu. Oke, serius ya berarti ada seriusnya. Oke, serius. Ya nama saya Hendra. Ya panggil aja John lah. Di sini saya sebagai namanya ngarananya Naon tah? Batu ali. founder lah. Wah. Founder konsep Warung Setiabudi. Jadi saya di sini menerapkan konsep murah, banyak, enak. Murah, banyak, enak. Murah, banyak, enak. Apa tuh? Eta Warung Setiabudi cek aing simpan HP-na rudet. Aing teh rek live kumaha sih carana? Handphone aja rek live dek balik kita. Iya. Masih carana? Mantak sih meuli HP teh nu bener. Hah? Bener. Da aing tadi kan aing menang handphone dibere. Adon Teu jeung tasanana. gimbot anjing. Itu HP anyar. Anyar. Anjir, pantesan tadi Aku laku, menang ti aku laku. Jadi aku laku teh asup caritana teh. Asup di tadi ningali-ngalikeun we. asup di iklan. Ngan untung nanti lain iklan yang anjing iklan di aplikasi. Pas sebagai owner di sini. Bukan. Ada sebagai Bukan. kok. Kan kalau dalam suatu usaha tuh Si mah ada orang Sunda, nah kok sih. aing teh bolotot ieu teh tah. Tuh. Aing teh bolotot. Sudah aing cenah hideung. Ngobrol. Alah aja sih nyebutkeun heula. Aduh aing kan di dinya mah jadi kieu jadi tebal. Aing mah Almarhum Ibing Tesi. Benyamin. Ibing. Oh, Ibing. Terus Pak, Terus. lanjutin. Maaf ya. Tadi pertanyaannya seperti apa? Bapak di sini sebagai Salah satu yang mengelola. Lain owner beda tuh. Oh, beda. Jadi ada owner, ada founder. Owner nu boga duitna, urang nu konsepna. Sare. Ulah sare, iker ngomong. Aing keur nyokot aura panas di sini nih. Ya. Tadinya. Anjing. Itu teh kode ada eta, kode yin yang akan bermisteri. Bermisteri. Go. Benar? Ayo. Benar? Yuk. Oh, yuk. Naon maksudna? Mau enggak? Next size? Enggak, itu mah. Bermisteri. Itu mah yang punya. Pokoknya bermisteri. Bermisteri. Dengan tit X. Ya. Oh, udah. Yin yang tit X. Misteri. Fit. Featuring. Featuring. Kurang lo ada loading ya. Ada, udah pokoknya ada lah, udah nanti Sok, pokoknya Bapak loading lah sing Jong heula. Bapak dulu menjelaskan siap Bapak deui. siapa di sini. Ke sina ngarokok lah, sina Jong heula, sina refresh heula, ke balik deui nya. Hah? Ke balik deui.